Cicaheum part kadua. Sok teu ngaracu mana barudak SD Cicaheum. Heuh, ieu langsung sabuk nih si emang tukang milada aya aya wae deh si tukang milada siga kieu. Oh, ieu teh Miricisna level 10 atau level sabaraha atau level 50 ieu teh hargana teh mung 5 ribuan. Barang disilobokeun teh alah sia nanya lamun kadaharan mie dina styrofoam siga kieu teh bakal tambah ngeunah si rasana teh. Sabeana teh aya si emang tukang cimin cenah tah. Lewat teh dipakeun bubu jujukutan siga kieu hargana teh mung 5 ribuan. Eh, 50 juta kali barudak ieu teh mah geunya-geunya teh. Saking geunyana ieu cimin kun ka dileg-legna ge rada-rada hese ieu teh. Kagorolong saeutik geuning si emang tukang topoki goreng cenah nya. Ya Allah mang, mang si kami mah sakarek manggih tukang topoki goreng yang aya di Cicaheum atuh ayeuna teh. Jejeli asinya tuh waduh kan. Ieu teh mah ngeunah pisan. Kaya si emang tukang telur gurung cenah tah. Ah, liwat teh hijian ari teh 1000 teh meni badag kieu atuh aing mah. Ya Allah.